Penjabat Gubernur Jawa Barat, Bey Mahmudin, ngajamin stok beas di Provinsi Jawa Barat tepi ka 3 bulan nu bakal datang aman. Cek bae ayeuna meh 77.000 ton beas disegakeun di Bulog ke warga Jawa Barat. Begitulah masyarakat diharap henteu panik buying tepi ka meuli beas dina jumlah anu kaleuwihi. Satu tas nitenan stok beas di Pasar Induk Gede Bage Kota Bandung pada Senin pas sore 18 Februari 2024. PJ Gubernur Jawa Barat Bey Mahmudin netelakeun stok beas di Jawa Barat ka titih aman. Sokomo di pasar ge beas masih dijarwalan dina jumlah nurea, sanajan hargana ayeuna beuki ngajaweu. Liantik itu Bulog ge nyiagakeun 77.000 ton beas keur warga Jawa Barat. Kukituna, Bey miharep masyarakat ulah panik buying tapi kameuli beas dina jumlah anu kaleuwihi atawa nyedem beas. Masyarakat tidak perlu panik karena beras ada, di pasar beras pun ada, dan di Bulog ada 57.000 ton. Ketersediaan nanti malam juga turun lagi 20.000, dan beras SPHB yang dari Bulog itu juga sudah masuk ke pasar-pasar retail. Jadi ketersediaan itu ada, dan masyarakat jangan panik, jangan beli, jangan berlebihan. Memang beli kalau perlu, tidak perlu menimbun. Di Damprona sangkan beas ka distribusi kalawan HD, pihakna Rukun Gawe jeung Bulog sarta Bank Indonesia keur ngirim langsung ka mangpirang retail sarta Dinas Indag Kota jeung Kabupaten. Samalah kiwari masyarakat ge bisa meuli beas kalawan langsung ka Bulog Jawa Barat. Budi Hartati, Bandung TV.